kawin. Ki, urang aya pertanyaan. Pertanyaan naon, Gus? Kan cenah cek Quran Allah bakalan ngabulkeun hambana gitu. Oh, doana. Urang ngerasa doa urang tara dikabul gitu. Oh, heeh. Emang bener, Nus, lamun janji Allah di Quran teh ud'uni astajib lakum teh bener. Itu nggak bohong. Ayeuna urang kan yakin bahwa Al-Quran teh sebagai pedoman urang. Kudu ku urang dipercayai. Urang teh kan di jero hate bahwa itu teh kalam Allah. Bener. Ketika aya hamba nu ngadoa pasti diijabah kok. Dicumpol. Tapi urang kudu sadar hiji suatu hal, hiji hal yang penting. Urang ketika ngarasa teu dikabulkeun doa ku Allah, urang kadang mikirna Allah tuh teu ngabulkeun padahal geus janji di Quran. Ulah mikir eta doang. Urang mikir hiji deui naon? Apakah ketika urang ngalakonan hiji maksiat atau dosa atau doraka ke pangeran, apakah pangeran ngahukum urang langsung harita? Kan henteu. Tah, urang bisa diambil kesimpulan bahwa ketika urang ngadoa ge teu kudu langsung Allah ngaijabah, teu kudu harita diijabahna. Nah, jadi gitu. Cuman urang bertanya-tanya, Nus, emang doa maneh naon sih? Urang hayang kawin, Ki. Tapi awena eueuh. All Star.